Bismillahirromanirrohim babul ada di Ari tabbu martellaken adat hilang kenyahukan ku anjin an alfadhol ada di karena saya tun pirang-pirang lafatd adat teh alat- salah tisamin etetaana tepan karena tilu pirang-pirarang bagian al-awal luar anuka hijjina etam memperkara ia jeri anu berjalan itu mate alal kiina tepan karena kias dan Payu zakaru maka dimuzakarkan itu ada tema almuzakari serta nama dud muzakar wayu anas Debo anas kan itu lapat ada tema al serta mak dud anumu anas wahwa sarang hari itu MATE ALWAHIDU wahidu etalapaz wahidun wal isna nu sarang lapat isnani wama sarang kedua na perkara Kan nu bukti itu mate taala sigoti fain na tepan kana segat fa ilun tak ku ngucap anjan fil muzaariaridinanu muzaar waidun lapatwahidun wa isnani jeng lapat isnani wasanin jeing lapat sanin wasalisun jingng lapat salisun ila asirun nepi ka lapat asirun Robun homisunnya. Wa film muana si sengijeng dina muanas nama Lafad wahiidaun Eta p dina anu muanas nawahidaun Ari lafaz waidaun waisnataani jeng lapad isnataani a sintani attawa lapad sintani wasaniatun je lapad saniyatun Wasali satuun je lapat sal satuun ila asshiroin nepi ka lapa asshiroun. Wakada sarang nyaki tuday idarokabda dimana-mana nyusunken attawa ngaruntuikan alias naribken anjen ma asroti serta lafad asaroh agoirihaatawali naitu asaroh ila anak kaka jaba sauna anjen ta datken anjen biahain kalawan lafad ahad wada j lafad ihda. Wahadi jeng lapad hadi wahadiata jeng lapad hadiata. Patakulu tang ucap anjen pil mudakar dina anu mudakar ahada ansaro Bi ahada tadinya bi ahada wa ihda Kalibat ya. Pil mudakar ahada ansaro Kana lapad ahada ansaro sebelasnya.

Tasia si asaro nepika lapat berarti robi asaro robi ata asaro jeng satu titik wafil mu anasi cekap wallahu alam bisawab